Warga Jawa Barat ti saha deui ieu, Mang Deren urang baca komenanana ku salarea. Cobi Kang jelaskeun para ustad anu sok ngagogoreng jeung ngahujat KDM eta ajaranna ti mana? Ti Syaiphon sigana mah. Nu sok wani ngagoreng ka Kang Dedi mah nya ngahujat. Henteu eta mah ngeureui Mang eta mah. Jadi kieu nu puguh namanya Mang. Ari anu namina ustad mah itu kedah puguh, kedah jelas kitu nya Mang. Ti mimiti sanad keilmuanana teh itu kudu ngajalur nepi ka Kanjeng Rasulullah, tah kitu nya Mang. Tah jadi lamun aya ustad kitu anu teu sesuai ajaranana sareng Kanjeng Rasulullah sigana mah eta mah aya kekeliruan panginten kitu nya Mang wallahu aalam. Da ari nu namina ustad mah kitu kedah puguh, kedah jelas sanadna teh kitu kailmuanna tepi ka Kanjeng Rasulullah. Jadi nu namina ustad mah bakal sesuai gitu sareng ajaranna Kanjeng Rasulullah da sanad ajaran keilmuanana puguh kitu nya nepi ka Kanjeng Rasulullah gitu. Tah lamun aya nu kitu mah nepi ka aya ustad aya nu nepikeun ka ngagoreng kitu nya ngahujat ka Kang Deddy Mulyadi tah eta mah sigana mah aya kekeliruan kitu nya Mang. Tas biasana mah kitu nya amun aya ustad anu sapertikeun kitu mah hariwangna teh kieu jadi dolun mudulun kitu nya keur mah sesat nyesatkeun batur tah eta nu hariwang mah kitu nya Mang. Tah gitulah menawi kartos kitu nya Mang, tah sakitu heula nya Mang. Mugi mangpaatnya Mang, hatur nuhun Mang.